warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang mulangkeun deui katineung mitra ngadangukeun dongeng-dongeng kapungkur anu didongengkeun deui ku Mang Barna. Mitra, sumangga nyangakeun carita anu bade digarap ku Mang Barna nyaeta Si Buntu Jago Tutugan, karangan Bapak S. Sukandar. Mitra kaum dangu, nyangakeun Si Buntu Jago Tutugan. Mitra kaum dangu, hanca anu katuna waktos dinten kamari upami telepat mah dugi ka puguh oge karena teh beunang disebutkeun hiji jajaka nu geus ka patri ku pangarti kasipuh ku pangaweruh eukeur mah geus leuwih ti heula geus nampak panggemleng tibah jagur. Jawara di ujung kulon anu sapinuhna ngawasa kadugalan. Kabeh dieunakeun deui terus dipino digemleng kunu jadi bapana sarta kunu jadi akina nyaeta Aki Mursin. Kukituna teu kudu disangsidikeun deui kumaha hebatna daya kakuatan karna ayeuna. Harita oge barang manehna rek ditimpah deui ku Bahrawi kalawan sakilat ngagorentelkin badan dampal suku Bahrawi anu rek ngajejek sirahna. Ngan sakuriwal naker kumanehna ditewak sarta terus ditotogen kukituna ayu nama Bahrawi nukapaksa kudu ngabebengkang rag-ragna nangkarak bengkang. Hahaha, olah dedeyen Bahrawi. Sakitu mah kaula teh mere omer supaya Andika gede hate. Karena ngagentak ngawangun gerakan badak cihea. Sakilat terus nyabrut muruka Bahrawi nu harita kakara ngunyang hudang. Dalah sudinta jeung Ardasim oge harita teh geus narang dung deui. Keur sasadiaan pikeun narajang deui kanu jadi lawan. Mitra kaum dangu, bikin Bahrawi mah nu kakara mireung ngegerakan karena sakedapan mangarasa kaget oge. Tapi sanajan kitu ari kawaspadaanana mah teu bisa ngurangan. Waktu karena nyuruduk rek nyamerkeun cula badakna nu diwangun ku dua dampal leungeun anu dirangkepkeun luhureun tarang. Bahrawi rikat luncat kagigir bari ngahiukeun timpuganana kana punuk lawan. Tapi lain deui Bahrawi ngaranyugna kalawan sakilatna keur karna ngagilek ngalik ngabarengan leungeun kencana nu ngaheat dipake nakis. Sedang dampal leungeun katuhuna nu masih keneh napal dina luhureun tarangna. Sakilat ngaheat ngahanca sirahna Bahrawi. Ngan untung Bahrawi rikat ngagilek jadi nu kabeunangan teh tak-takna tapi sanajan kitu geus cukup pikeun Bahrawi sakedapan mah manehna ngaheungeuh teu usik malik. Badana ngarempayek satengah nu titeuneut kana taneuh. Manehna teu wasa nyangga teungeulan ujungan anu memangna geus teu kudu disangsrikeun deui kahebatanana. Kurang Bahrawi, lamun nyata Andika lalaki, hayo lawanan si Karna teureuh gadog banyu resmi. Cek Karna susumar, katalakuna takabur dir dumegeus hasil ngaragrageun nu jadi lawan. Sudinta Gatut Ardasi, barang mireungeuh dedengkotna nu memang dianalkeun tetela. Temahi ngalawanan nu jadi musuh. Nah, kalawan tepanjang mikir di syrut seret maranehanana maresot bedogna langsung terus narajang ka Karna bariting hariuk ngahembatkeun bedogna. Hahaha.
bangsa cucurut mengantong ting hayang ngalawanan ka Sikarna. Alah, remeh, sipil. Sikarna bari ngagentak ngawangun gerakan Pucukawi ka tebak angin. Gue bikin sudinta Katut Ardasi anu tingkat pangabisana jauh aya di sahanapeun Karna. Dua nana ukur ting hariuk tepuguh nyabetan angin teh sanyana. Lantaran badan Karna nu terus kokoleaban lungak lengok teu beda ti Pucuk Awi katebak angin, estuning hesena keur ditemus ku bedog-bedog maraneana. Sabalikna pikeun Karna mah estuning gampangeunakeur pikeun ngabekukeun panarajang nu jadi lawan-lawan. Dan ukur sakali ngagerakeun dua leungeuna bedog-bedog Ardasim jeung Sudinta geus mareceleng tina cekelanana sarta samemehna maranehanana sadar kana naon-naon nu bakal tumiba kana dirina. Duanana geus ting jarungkel jadi korban teungeulan ujungan nu bobot tanagana ratusan kati. Nu antukna Sudinta jeung Ardasim ngajarongkeng bari tingkolok gok ngutahkeun getih hiru. Sabot keur kitu Bahrowi geus eling deui tina kapaehanana. Barang manehna mireungeuh anak buahna dina kaayaan anu kacida nyedihkeunana. Manehna lain ngarasa seber, tapi amarahna kalah kabeuki muntab-muntab. Sarta teu andabarah deui bae manehna nyabut bedogna lantaran pamikirna ieu jajaka teh moal bisa dilawanan ku lemor. Nyabut sih ih Bahrowi bae kaula mah moal waka. Aduh Bahrowi mah sejajan bila ku tengah gelenjeng dahulu siade. Bahrowi nyabrut ngahembatkeun bedogna. Nah geus pasti gitu Bahrowi. Cekarna ngalepkeun badana dina gerakan sero nyusup. Habek digeulang leungeun Bahrowi nu keur nyekel bedog teh dipepeg satakerna. Bareng jeung eta leungeun kenca Karna ngadius dina gerakan caladi noktrok rek nobros iga burung. Tapi sakali ieu mah gerakan Bahrowi teh memang hebat oge. Manehna ngagentak ngajaul bari ngaroba gerakan bedogna nyerepet ti gigir rek megatkeun beuheung lawan. Nu tumrapna ka Karna lain deui ngaranyugna. Ngagentak manehna oge ngajaul tapi kulantaran leungeun kencana dina gerakan caladi noktrok geus milepas teuing ka hareup nyata burung we bisa katodel ku tungtung bedog. Sanajan bener tatuna teu pati sabaraha tapi geus cukup pikeun Karna mah ngajadikeun amarahna nu lain lumayan. Boga rasa dicaluta ku jelema anu teu pati sabaraha pangartina. Ku kagetna teh deui eta pigeulangna sakitu dipapeg sateker tanaga teh bedogna jeung tinimang meceleng mah heu kalah ka terus nyerepet sarta ngagaris kana leungeuna. Kukituna kalawan teu malire kana bedogna Bahrowi nu harita masih keneh dicecekel sabrut deui bae Karna narajang dina gerakan badak cihea. Dina waktu Bahrowi ngolebat ka gigir bari ngahumatkeun bedogna Karna kalawan sakilatna keur geus bisa miheulaan ngababuk deui pigeulangna. Sakali ieu mah Bahrowi teh teu bisa nagenan kana kahebatanana teungeulan nu jadi lawana. Bareng jeung bedogna meceleng leungeun Karna nu sabeulah deui ngahiuk bangbaraan sarta teu nyalahan deui ngagejret kana sirahna nu tumrapna ka Bahrowi kontan ngarempeyek sarta badi panonna ti burial buncelik antukna mah les bae manehna kapaehan. Hah, karasa ayeuna mah Bahrowi. Cek Karna ngahegak bari nyampeurkeun ka nu keur ngalungsar. Tapi kakarage ngalengkah ngagentak Karna malika tukang ari berehe teh peso balati geus nyewuk ngajojo ka manehanana. Kila krawak beles uur. Kadenge sora nu ngoceak manileus. Mitra kaum dangu, lamun lain Karna mah dibongohan dilempag ku peso balati ti tukangeunana kana tangtu geus moal aya dangka deui pikeun nyalametkeun diri na.
Tapi lain oge kukutan Bah Jagur, atuh ari kudu teu bisa hojah kakaraku sakitu mah. Komo deui kabeh dieunakeun sanggeus manehna ngahiji deui jeung bapa tegesna. Nya eta pasuta. Karena teu beunang disebutkeun henteu cicingeun. Manehna terus-terusan nampa panggemleng tinu jadi bapa. Geus puguh ku nu jadi aki namanya eta Aki Mursid. Numatuh di Bungbulan. Teheran keur waktu peso balati nyebuk tukangeunana. Panca indrana nu memang seukeut geus bisa mastikeun yen anu narajang ti bongohna kukituna sakilat manehna malik ka tukang. Tetela peso balati keur ngabelesur rek ngajojo badana. Kalawan teu gugup saeutik oge manehna ukur ngagilek. Sarta peso anu keur nyewuk teh kumanehna ditewak gagangna anu saterusna dibaledogeun deui ka tempat asalna. Nu antukna Ardasim ngagoak lantaran peso balati teh nancep kana leungeuna. Karena ngagat-gat bari nyampeurkeun ka Ardasim anu keur peperengkelan leungeuna. Hah, lain patana lalaki kitu gawe teh euy. Cidut karawak peso anu keur nancep dina leungeun Ardasim teh dicabut. Beulawar cerb ditengorkeun kana tangkal kai. Ardasim ngagero bari ngajengkeng nahan ka nyeri burial getihna tina tapak peso teu sirikna ngawor-wor. Untung kaula masih kene boga ras-rasan. Lamun dibalikkan kana dada Andika bejat dada teh kisana. Cakarna bari ngabedega hareupeun Ardasim nuker pupuringisan bari aduh-aduhan. Sabot keur kitu ceter-ceter kadenge sora anu ceceleteran tukangin karna. Nutu merapna kakarna lain deui ngaranyugna. Ngagentak manehna malik ali breh deh Bahrowi. Nu tadi ngacoprakeus tandang deui bari ngubengkeun pecut kulit muningna sikepna pinuh ku ancaman. Ulah waga gede hade sakarna tambanan sanjata pamungkas kaula lamun nyata adika lalaki sia. Bahrowi nyaritana dibarengan ku ngagak-gak hatena ujub naker yen sakali ieu mah musuhna teh moal bisa minge deui bakal jadi korban pecutna nu memang ampuh. Masih kene aya hojah Rowi karena ngeyehkeun tapi ari hate mah ngarasa kaget oge. Manehna kakara mireungeuh pakarang nu model kitu. Naon kaampuhanana teu beda ti pecut ku si Redokar ngan ieu mah gagangna kono. Ayah robo teuing ucap sagana. Sagedeung deui oge sia teu bakal digotong dina pasaran. Cuder, cuder. Pecutna diulinkeun terus ngubeng sarta nyirorot muru sasaran. Tungtungna ulal elol teu beda ti hulu orai anu rek maco. Ngareken ku da geuning ka kaula teh Bahrowi. Atuh ngareken muning mah makerek dipecut sagala. Teu sangka tiraha jadi tukang ngangon muning, Rowi. Mitra karena bari ngagentak luncat nyingkahan panarajang ucap-ucapanana estuning matak nambah-nambah ngentabna nu jadi lawan. Memang bener sia muning naedan sagedeung deui oge rek dijagalkeun deuleuh ku aing sia edan. Bahrowi bari terus ngulinkeun pecutna sorana ting jaleder matak katorekan. Tungtungna nu memang nama keseuseukeut terus nyamran kakarna. Karna nu memang tadi mah ngeyehkeun naker tapi andukna mah teu burung we paciweuh nyang hareupanana. Lantaran tetela pecutna Bahrowi teh lain heureuy-heureuy keuneun.
Tempo-tempo rek melit kana canggeng na jaba sorana nuteureun-eureun ting jeleder kurang-kurang nama matak gembur. Tapi kugu ge karena mangaran-ngaran jalma nu geus nampak panggemleng lahir batin. Ongkoh benang disebutkan perkara gelut mah memang geus tuman tila lemut. Ngadu tanaga geus biasa tibu budak. Sanajan ayeuna dina nyang hareupan pecutna Bahrawi teh manehna bari lemur. Tapi dina nyingkahanana teh estu ning tapis naker. Ku ngagunakeun gerakan pucuk awi katebak angin oge pecutna Bahrawi teh geus leungit kaampuhanana. Ukur sorana bae ting jaleder ngahanca tempat kosong. Ayo gerak keterukeun pangawasaan di kate Bahrawi. Karena kalah kanang tang. Bari kaayaan badana mah tetep kokoleaban teu bisa kahontal ku tungtung pecut. Bahrawi teu nemal. Hatena geus mimiti muringis mireungeuh wawesen nu jadi lawan memang lain bantrak-bantrakeun. Tapi sanajan kitu manehna terus ngulinkeun pecutna malah beuki ditingkatkeun kahebatanana. Ngaran-ngaran nu geus ngabogaan cukup pangalaman manehna boga angkeuhan. Yen lila-lila matang tu musuhna teh leuseuh tanaga. Akhirna mah pasti lawana bakal kabeunangan ku tungtung pecut anu gerakanana teu beda ti orai nu rek macok. Ulal elo tayar reureuhna pikeun ngahanca badan karna. Piceun ka ditu lah pecut kitu mah euy, Rowi, piceun. Cekarna ngeyehkeun deui. Bahrawi tetep teu daek nemalan mireungeuh nu jadi lawan siga anu teu regrog-regrog teh. Ayeuna perhatianna museur nitenan kalemahan-kalemahan nu jadi lawana. Ku kituna lila-lila maka panggih oge. Sanajan bener badan musuhna teh kokoleaban, tapi ebreh ari sukuna mah tetep ngawangun kuda-kuda pancuh. Ukur saeutik ku sargeserna ngabarengan koleabna awak. Ku kituna kolebat siet pecutna. Ayeuna nyamer kahanap. Dina kacepetan nu luar biasa nu tumerapna kakarna lain deui ngaranyugna. Lantaran geus kajudi yen gerakan nu jadi lawan teh ayeuna mah rek ngaringkus sukuna. Karna ngagero bari ngagentak luncat ka luhur. Tapi gerakan pecut Bahrawi saeutik oge teu mere kasempetan ongkoh kumanehna geus dibalitungkeun yen moal teu kitu pibalukareunan. Ituna kalawan sakilat naker tungtung pecut terus nyamer nuturkeun rek meulit kana beuheung. Karena sanajan badana masih keneh ngangkang tina taneuh, manehna geus hasil ngabalieurkeun sirahna. Tapi gerakan pecut sakilat robah ayeuna mah rek ngabeulit kana cangkengna. Karena rikat ngageblageun awakna katukang. Bari leungeuna ngaheat dipake nakis. Kituna teu ampun deui cerp bae tungtung pecut anu memang geus diteundeunan. Seuseukeut teh nancep kana pigelang leungeuna. Karena ngagero lirih ngagentak narik leungeuna, cerp bae getihna ngucur. Lain antepkeun sagering. Karena bari semu-semu muringis nahan ka nyeri. Teu antap parah deui. Seret manehna mesat bedogna. Aya garasana sagana. Huh, barjumah deuleu. Masih ngalugas bedog wae. Sagedeung deui sia teh bakal dijagalkeun ku aing. Bahrawi, kituna teh bari nyamerkeun deui pecutna. Hatena geus ujub. Yen sakali ieu mah musuhna teh moal bisa hojah deui. Karena ayeuna mah anu ngabedeb. Manehna terus
cungcat cingcat barinaki santung-tung pecut ku bedogna. Kukitu nama memang bener-bener hebat karena teh badana cocorelatan luncat kaditu kadil. Tempo-tempo ngapelesat kaluhur tesirikna jungkal-jumpalik pikeun nyalametkeun badana. Tapi tetela gerakan pecut Bahrowi teh lain lalawara geuneun. Sakumaha tapi sena oge karena ngepeskeun panarajang. Teburung we badana kabeunangan. Sedang bedogna teu bisa dianalkeun sapinuhna. Sajabana ti kacida liatna teh teu bisa ditembus ku seseukeutna bedog. Katuruk-turuk deui memang gerakanana kacida lingas. Balukarna karena kadeseh oge manena terus unur-unuran. Gara sama tinung bapak gara sagedeung deui oge sia ditelekin kunsia. Cek Bahrowi bari terus ngangseg. Tak kabur awi wasya ge ayeuna nu bakal mantog ganaraka. Cek karna nu kaayaan nafsuna geus teu bisa dibendung deui. Manehna ngahualkeun bari ngagentak luncat ka gigir. Hiu! Bedogna dipake nakis. Kuluh bedogna beunang dibeulit ku pecut. Tapi nya kitu ari ditarik mah bolonyon bae lesot deui. Hal ieu teh pikeun Bahrowi mah lain deui mata kagetna. Lantaran luang lumrahna sasari sakur pakarang nu geus dibeulit ku pecutna piraku make bisa ucul deui. Ceper, ceper, ceper. Pecut ngaluarkeun sora anu mata katorekan. Kolebat rek ngahanca kana sirah lep karena dina gerakan sero nyusup. Maksudna mah sok terus ngajorelat ka gigireun musuhna. Tapi Bahrowi leuwih rikat ngarobah gerakan pecutna terus nyamer megat jajalaneun. Karena ngagentak ngajaul ka tukang, bari sateka polah nyabetkeun bedogna kana tungtung pecut. Tapi sakali ieu mah memang bener-bener karena teh teu bisa nandingan kana kahebatanana pecut Bahrowi. Babajegna teu burung we kabeunangan, kabeulit ku pecut anu ngabalukarna karena kapaksa kudu ngagedebut ragragna nangkara. Modar sia karena modar sia. Bahrowi seuri ngagentak narik pecutna. Tapi karena memang mata kaget anu nyangharepan, ngagentak maneh ngagorentel ngabarengan muihna suku pikeun udar beulitan pecut. Anu tekung silala oge bolonyon bae lesot. Samemeh Bahrowi nyabetkeun deui pecutna karena geus bisa ngajaul ka tukang nyingkahan pibalayeun. Heh, teu gampang kumaha cek sangkana di ka Bahrowi. Hayang newak awak kaula mah teu gampang sia. Cekarna bari ngajega bedogna geus sadia dipalangkeun hareupeun dadana. Bahrowi teu nemal. Memang hatena mah kacida ngarasa kagetna mireungeuh gerakan nu jadi musuhna anu memang bener-bener hebat. Kukituna sejat deui manehna nyabetkeun pecutna pikeun ngahanca nu jadi musuhna. Tekadna ayeuna geus buleud yen seja ancur-ancuran. Karena nu memangna geus ngarasa kumaha kahebatanana pecut nu jadi lawan. Ayeuna mah bener-bener nyangharepanana. Sakilat manehna ngawangun gerakan lancah maung tutungkusan ti ujung kulon. Anu tumrapna ka Bahrowi lain deui ngaranyugna. Sakedet netra jirimna nu jadi musuh ngadadak ngaleungit katutup ku kolebatna gerakan bedog anu terus ngubeng hareupeunana. Coba gerak-gerak Bahrowi. Hayo gerak keterukeun ayeuna pangawasaan ieu ka. Lawan deuleu tutungkusan ti ujung kulon. Cekarna ayeuna mah nu nangtang bari nyakakak ukur kadenge sorana. Dari jirimna mah teu katembong. Katutup ku kolebatna bedog anu terus ngubeng taya eureuna. Bahrowi ehek teu nemalan.
malah hatena geus lain deui ngarasa giris-mirisna. Pecutna ayeuna mah sama sakali teu bisa digunakeun deui. Dipaksakeun oge kalah ka awakna tibanding ka gigir, kabawa ku gerakan bedogna karna. Lantaran pecutna meulit kana bedog, teu terus lengket sotep yadah pecutna we leueur. Bubuhan dijieuna tina kulit muning. Nu antukna Bahrowi teh terus unur-unuran, bari hate teu waleh lalenyapan. Geus asabet-asabet bae beuheungna pegat kapapas ku bedog nu jadi lawana. Malah antukna pisan mah pecutna oge lepot tina panyekelna lantaran beunang direbut ku Karna. Hayo Bahrowi, gerah hojah lain kalaka terus meureur. Eta amakan manireng hapranyuk gitu nyenen kemis. Geus ngadeleh panon neraka meureunnya. Cekarna bari terus ngangseg. Sedeng jirim badana mah tetep teu temong. Sudinta jeung Ardasim nu harita ting jarentul di sisi jalan mireungeuh kaayaanana Bahrowi sasat geus kadese teh lain nulungan. Anggur makalah kating purungkut peot, bari hate gegebegan. Geus puguh Ardasi mah ngararasakeun ka nyeri dina leungeuna oge geus lain catureugheuneun. Tatuna nyerekekeh tapak peso balati. Dek! Tongkong Bahrowi antel kana tangkal gai. Manehna kaneg teu bisa munur deui. Lantaran kenca katuhuneunana pinuh kurungkun saliara. Oge mun diteruskeun tangtu manehna bakal tigebrus kana jungkrang nu lain deui gurawesna. Kukituna manehna tetep ngajengjen bari panona peureum ngarasa teu kuat mireungeuh ting barasatna bedog anu keur ngubeng nyampeurkeun. Bari hatena mah ngajerit kanu ngayuga menta disalametkeun tina bahaya pati nu memangna geus nyantong. Kakara ayeuna mah manehna make inget ka pangeran saharta manehna ngaku ngan Gusti Allah ku anjeun anu bakal bisa nyalametkeun kana dirina. Ngan hanyakalna datangna teh ka cida leuirna. Oge saanyana mah bawa ningku kapaksa lantaran ku tina sieun pae. Cacakan lamun manehna eling ka pangeran teh tibeh ditumula. Saeutikna bae matang tu aya buahna. Boh pikeun dirina pribadi, boh pikeun hirup kumuhna, moal matak ngadatangkeun katunggaraan anu sejen. Mitra kaum dangu, teuing memang jeritna diijabah kuno kawasa, atawa memangna karena teu boga niat rek ngabinasa. Da buktina sanggeus mireungeuh Bahrowi leungit budi ilang dayana teh karena ngeureunkeun gerakan bedogna. Sedengkeun panona terus neuteup ka Bahrowi nu keur tetep peureum keur ngadago kalawan pasrah naon-naon nu bakal tungiba kana dirina. Bray Bahrowi beunta, tetela musuhna keur ngajanteng neuteup ka manehanana. Gerakan bedogna nu kacida dipikasieuna teh geus teu temong deui. Tapi ari kasieuna mah tetep bae can ingkah tina hatena. Luk bae manehna tungkul teu wasa ngayonan paneuteup nu jadi lawan. Kumaha Bahrowi? Masih kene aya angkeuhan rek ngalawan deui? Ampun Ujang, wabah teh teu wandun. Ampun. Bahrowi nu geus kaitung garung manehna nepi ka ngadeprek maksudna rek ngarawu dampal suku karena neda pertobat. Jadi kumaha pikarepeun Andika ayeuna? Karena ngahehe bari munur terus manehna nyengkatkeun badan Bahrowi sinanangtung. Oh, jolanggung Ujang, bade dibeueum, bade dihideung oge nyangageun. Anu ampun, ampun. Bahrowi aros hos nyaritana,
Red Kasudinda jeung Ka Ardasi manu masih keneh ting jelengut di sisi jalan. Kanes, ari bapa di mana linggih teh? Oh, kabungkur mah di Gajah Ngamung. Mung ayeuna mah di dieu di Cisaat ngiring ka Pun Ardasim. Biasa lamun di piluan kukuring. Oh, nya mah ngabae, mali langkung dinuhun. Aduh, aya geusan kanggo panyalindungan nun. Nah, bapa teh kagungan musuh kitu. Oh, gantenan Ujang, malah murid bapa pribadi. Mung ayeuna manehna teh murtad, wani ngalawan kanu jadi guru. Namung bapa tegiatnya. Sumuhun Ujang, bapa teh teu beda ti ngamemenan anak maung. Geus gede mah kalaka ngarekep ka bapa. Saja napa aja dengan anak? Si Ani Ujang, pantar we sareng Ujang. Urang mana? Si Pancar. Si Pancar atuh napi si Capar. Karena jadi ras kawijana anu keur waktu bareto teh ngagunakeun ngaran manehanana. Kukituna jadi ras deui inget ka Nyi Sari Adina Wijana nu geus kungsi ngabandang hatena. Malah pangna manehna ayeuna lunta ti lemur oge nya ieu pisan nu jadi gara-garana manehna teh kanyenyerian ku Nyi Sari nu dianggapna lancalinci luncat mulang henteu tigin kana janjina. Cipancar Ujang, lemur bawahan leles sanes Cicabar. Mohon. Kumaha pangabisana bapak? Anu dimaksud teh upama manehna diadu jeung guring. Mana kira-kirana nu bakal kasoran? Duga Ujang. Margi manehna teh rupina bae ku guru deui kanusaneus eta teh. Eta kira-kirana. Oh, upami dipasihan ulin bedog anu sabaros bieu mah bawiraos bapa kitu teh. Manehna teh moal kiadeun. Namung eta leungeun buntungna nu balih kencah Ujang. Aduh, teu kintun hebatna upami dianggon nonjok teh sanes deui matak bahayana. Manehna teh buntung. Tapi bisa nonjoknya. Ya, sia margi buntung namung dugi kana bigelangna. Kitu. Cobi we ke upami panak urang jajal kuring. Sumuhun cobian geura. Icip-icip margi bapa oge masih kene panasaran ka manehanana teh. Upami tiasa mah paragatkeun we sakalian tuman. Dugi ayeuna Ujang teh bade teras angkat ka mana? Bade teras ngiring we ka bapa. Sae. Mangga atuh. Mangga sarangna deui ayeuna mah ulah nyebat karna, Pak. Kedah nyebat kumaha tuh Ujang? Sebat we, Jakalara. Mitra, karna nyebutkeun ngaran samaranana. Minangka namah pangeling-eling kana kaayaan dirina harita nu sasatna keur meujeuhna kanyenyerian. Kaduana atuh supaya teu bisa kaemper-emper ka kolotna. Itung-itung nyumput buni di nucaang. Mangga Ujang, Jang Jaka, mangga. Bahrawi ngareret ka Sudinda jeung Ardasi nu harita geus tingkuniang harudang. Saterusna duanana nyalampeurkeun ka manehanana. Geus kitu mah bring opatanana arinit ngajug-jug deui ka lemur Cisaat. Kasampak teh nu ngaradu hayam keur meujeuhna eak-eakan. Barangret sarerea mireungeuh ka karna nu harita datang deui ka dinya bareng jeung Bahrawi sabaturna. Lain deui ngarasa kagetna lantaran katempona ayeuna mah bangun anu layeut naker. Tapi saurang oge taya anu pirajeunan barang tanya. Ongkoh deui nu anyar datang teh terus bae langsung arasup ka imahna Ardasim. Waktu Bahrawi jeung duaan temong kalaluar deui karna mah terus bae ngahep-hep di jero imah. Saeutik oge teu ngarasa keueung lantaran bari dibaturan ku Nyi Parawan. Sedengkeun pamajikanna Ardasim keur kaprak-keprak di dapur pikeun nyuguhan semah salakieuna. Sekedap heula mitra kaum dangu, hatur nuhun yeuh kangge ka mitra-mitra dangu sadaya anu ngarojong kana ieu acara dongeng.
Utamina anu parantos ngintunkeun pulsa ka Mang Barna. Pulsa ngintunkeun SMS datara ngintun pulsa manya ka Mang. Alah pokara saderek saya teh ade Pengki di Cijugul. Saderek ade Pengki atawa napi Mang ade Pengki di Cijugul. Paaban di Desa Parakan haturan paaban. Mang Sudana di Ciguna hatur nuhun Mang Sudana. Satarasna nepangan Mang Birin di Sirah Situ. Aduh Mang Atam weh di Sirah Situ. Mangga nyangakeun. Mitra kaum dangu sahubungan jeung ngaralesna karena ti lemurna. Wijana nyaeta anak cikal gumilar lanceukna sari. Nukeur ngagunakeun ngaran karena mah katalahna teh Siruyung Kawung. Kantosnya emut serius Siruyung Kawung. Kalawan derencepan manehna mudun ti Cicapar, maksudna rek kalemur gadog nyorangan teu mawa batur. Ti heula teh kapan geus dijentrekeun ku pasuta ka gumilar. Yen moali ladeui oge karena teh pasti bakal ngadatangan ka Cicapar. Nyaeta pikeun menta pangampura dumeh karena geus wani-wani ngarogahala ka Ganyar Katut Sari di Wanaraja. Tapi didago-dago kalah tilewo. Nupikeun Wijana mah geus cukup jadi totonen. Yen karena tangtu boga tekad rek manyanggeun pasenatan. Nu hal ieu teh ku Wijana geus dianggap hiji tantangan pikeun manehanana. Ieu sababna nu matak ayeuna Wijana init ka Kampung Gadog. Anu maksudna taya lian nyaeta rek menta tanggung jawabna karena hal ieu teh gumilar mah sama sakali teu nyaheun. Disangkana Wijana teh tangtu rek init kanangka pait nepungan nu jadi nini akina. Tapi waktu manehna datang ka Gadog teu kira-kira ngarasa harenegna lantaran karena teh geus eueuh ti imahna. Pasuta atuh harita teh teu kasampah kelantaran keur ngecirik di situ bagenit. Di imah pasuta teh ngan aya mah eroh we sorangan. Widarma geus misah imah. Atuh mirah nya kitu keneh nuturkeun salakina nu pernahna rada anggang oge. Ngan masih keneh sagagampar di lembur Gadog. Ngan Widarma nu teu jauh teh nyeun imahna di jero keneh wawangunan pakaranganana pasuta. Ngaran-ngaran kakara papanggih deui turug-turug di henteu-henteu oge puguh aya kasebutna. Wijana teh sasatna geus jadi anakna maeroh. Dina gokna tepung teh maeroh manitu sirikna ngajerit bari ngarontok kasurung kurasa sono sarta kadeudeuhna. Wijana atunya kitu keneh. Ku rasa mi inung mah tetep we ngancik dina hatena. Nu matak teu heran lamun itu ieu pada ngucurkeun cipanon kasurung ku kabungah anu pohara. Kutan karna teh teu aya eta kinten-kintena kamana cenah mak. Wijana nanya sanggeus maeroh tamat ngadongengkeun hal ihwalna karena ayeuna. Nyata duka kamana atuh Ujang, mama ni butak mikiranana oge. Sabener-bener ku abah hidup teh manehna teh dicitah init ka Cicapar supaya ngadeuhusan ka tuang rama ieu mah kalah ka plengles ngareles. Cik maeroh bari cipanona mah masih keneh ngayemeng. Padahal pun bapak oge mah naon-naon asal sumping we ka ditu kanggo ngarengsekeun supados teu kateterasan. Nyeta atuh Ujang dasar sinana mah teu beunang dipikanya. Puguh oge engko eta meureun warahan urang ujung kulon teh napel keneh bae. Cek maeroh andukna mah ngungkit-ngungkit kamangsa nu geus kaliwat.
jana teu nemal. Manehna anggur kalah ngeluk ngarasa hareneg nu lain dikieuna karena kasampak eueuh teh. Oge mun keur waktu tadi mah memang nafsu na teh beunang disebutkeun geus ngagugudug, tapi ari ayeuna sanggeus tepung jeung maheroh mah amarahna teh jadi buyar sama sakali. Di lain-lain oge karena teh kapan anakna pasuta katut maheroh, ari pasuta jeung maheroh teu puguh bapa sarta indung kukutna pribadi. Eta teh puguh bapa sarta indung kukutna pribadi. Kiraku maneh narek tega ngamusuh sarta nyieun tindakan kakerasan ka anakna anu sakitu mikanyaahna ka diri manehanana. Boa pangna ujang ka dieu teh di jurung kutuang rama pikeun ngabalitungkeun kalakuan si Nana ujang. Nya kitu mah. Moga ulah ku kakerasan we ujang singkarunya ka emak jeung ka abah. Oke ka dulur-dulur hidep bisa kumaha henteuing atuh. Moal mak, abdi mah mung hoyong naroskeun we dugi ka karena luluasan kitu. Sapertos ka musuh wae tindakanana. Mung nya eta hanya kana teh ayeuna bet kalaresan teu aya nya. Nya kitu we eta mah ujang. Di lain-lain oge si Nana teh sasatna dulur ujang keneh malamun kapareng papangih masina buru-buru balik ka dieu. Mitra kaum dangu sabot keur kitu Widarma jeung Umi tingkurunyung nyamperkeun. Puguh we Widarma teh mani ngarontok ngaran-ngaran tepung deui jeung sobat. Nyatana sobat dalit malah beunang disebutkeun geus jadi dulur repet ku Himis. Umi atunya kitu keneh nyami. Memang milancekna teh teu robah-robah puguhna hiji dikeur papada leutik. Talung jeung barna jeung barna. Talung jeung karna tepungna teh geus papada gede. Malah basa mimitina mah make rada tumarumpang sagala. Kukituna teu matak heran. Dina silih bageakeunana teh itu ieu oge bari pada-pada ngaluarkeun cipanon ka jurungku. Kasono sarta kanyaahna anu memangna tetep ngancik di masing-masing hatena. Tekung silila jauh deui mirah jeung salakina kurunyung deui pasuta anu tas ngalalauk kabeneran teh cukul deui bebeunanganna. Atuh beuki haneuteun bae di imah teh ngageder kudu ngawarangkong upleg pinuh ku kagumiraan. Pasuta mah sajroning ngobrol teh bari teu waleh neuteup sarta runyarenyu sagala. Puguh pikeun manehanana mah kawijana teh geus teu asa ka anak kukut, asa ka anak sorangan we. Dina ngaragerageun kanyaahna teh teu bina ti ka anak-anakna nu sejen. Cacakan lamun harita karena aya beuh bisa kumaheun ngarasa sugemana. Seperti pikiranana nama Eroh, pasuta oge boga sangkaan yen pangnawijana datang teh. Tangtu ku ayana hal-hal anu aya patula patalina jeung karna. Numatak dina ngalegotkeun kana soal karna, pasuta oge teu oleh sanduk-sanduk supaya wijana teh ulah nepi ka ngaberung puguh pikeun pasuta mah mun nepi ka kajadian karna jeung wijana. Beneng teh lain deui matak ngajadikeun bingungna lantaran kaduanana oge saruanya ahna kaditu anak kadieu anak keneh ngaragrageun kahemana teh teu dibeda-beda. Hal ieu ku wijana teh disanggupan. Memang kamaeroh oge kapan geus dijelaskeun kitu-kitu pamadeganana. Atuh lain bikieuna pasuta ngarasa bungahna malah antuk nama pok bae wijana teh diperih pati turta gawe supaya maluruh karena naha di mana ayana upama seug kapangih supaya dibawa balik. Wijana dipinang saraya antek haget naker nyanggupanana memang pamikirna. Sawajibna manehna ngebrehkeun kabelaan kanu jadi bapa kukutna anu sakitu mikanyaahna
komo menras ka aki mursid mah nu kamanehna geus ngadidik aya kana walas tauna asana teh piraku deui lamun manehna kudu nolak komo mun bari jeung kudu boga hate goreng mah ka karna geus ngarasa wareg sosonoan wijana pamitan rek mulang deui ka cicapar mimitina mah boh ku pasuta atawa ku maero boh ku dulur-dulurna wijana teh dianeg sina monok tapi wijana keukeuh maksa rek balik lantaran melang ka ipah bisi arep-arepeun mangkaning cenah waktu mahena ini teh pamajikanana keur ka kebon kitu dadakuna wijana sok padahal sanyana ipah mah nyahweun da bebeja heula ngan inung bapana nu teu nyahweun teh manehna kagadog teh sasat suput salindung di gumilar katut Nyi Arum dalah ka pamajid oge minangka anu ngajari ngaping saneng-nengna luput wijana teh teu pisan mere nyaho ku kitu teh mah sieuneun teu kaidinan. Dina balikna wijana dijajapkeun ku Widarma nepi ka tungtung lemur bari teu lengo lantaran dibahanan lauk bagenit atuh pikeun wijana mah lain deui ngajadikeun atoh kala kamatak nimbulkeun kabingung lantaran kapaksa dina balikna teh moal bisa ngajejempe maneh. Tangtu we manehna teh bakal kanyahoan yen tas nyaba ti gadog. Tangtu inung bapana bakal nanyakeun ti mana meunang lauk. Ari rek ngabohong nyebutkeun meunang meuli ti pasar. Teu kaduga sok sieun ti deuha. Ku bingung-bingungna make boga pikiran rek dibikeun we lauk teh ka batur. Tapi dipikir deui ras kanu merehna atunya kapaksa bae. Dibawa ka imah teh salah inung bapana naranyakeun geus kitu maka paksa wijana terus terang darek-dek bae kumanehna dicaritakeun yen manehna teh tas tigadog ngan karna teu kasampak sasat kabur ti imahna sarta darek-dek deuih kumanehna teh diterangkeun kitu-kitu pamardihna pasuta menta dipang maluruhkeun karena oge hal ieu teh kumanehna disanggupan. Salah gede eta teh jana. Init-initan teu bebeja kana jadi kolot teh yeuh. Kumaha mun maneh di ditu mangih picilakaeun? Nyi Arum, mangloh kana jadi anak. Coba mun aya mah piragu we teu matak nimbulkeun kaributan ge. Cek gumilar nemrong. Namung da maksad abdi mah sanes bade ngagugulukeun ka awonan abah. Abdi ge emut yen karna teh sasat dulur abdi keneh. Beuk di sakumaheun teuing manahna pasuta. Upami abdi ngaberung numutkeun nafsu. Di sanes-sanes oke anjeunna teh tos jadi bapa abdi. Upadi emut ka aki mursid mah. Nya puguh jana mah mah teu kitu pikiranana. Tapi ari si karna. Lamun hate manehna teu jahat pamuahnya nepi ka luas ngaroga hala ka abdi maneh. Nyi Arum tetep nyalahkeun. Keun bae da ieu mah geus. Ngan mun engke deui lamun aya naon-naon teh kudu mawa badami heula kana jadi kolot atuh. Kaibah oge meureun teu bebeja nya. Gumilar ngareret ka ipah nu harita bareng milu ngariung ngahaja nuturkeun ti imahna. Bari sakalian ngirim lauk. Harita teh imah-imahna geus misah nya kitu deui ganjar jeung Nyi Sari oge geus nyieun imah sorangan di lalawak eta keneh. Nungku tilu ngariung atuh pamajid cicingna oge milu jeung ganjar. Keur mah memang di pihapean ku Arman katuruk-duruk ari kasari teh puguh kacidami kanyaah. Ka ipah mah wawartos. Atuh geuning ipah teh teu pupulih ka emak.
Nyarum ngareret ka Ipah nganah-anah. Atuh da, mana jening teu naroskeun? Cek Ipah ngarenyu. Ret ka salakina nu kabeneran ngareret deui. Atuh, gelenyu deui wijana males. Duanana ngadu imut. Ya bener ketah memang kitu kuduna. Satia ka salaki teh. Sing Satia. Ya. Ulah rek nyerikeun ka salaki teh. Komo make jeung nu kang nongong mah. Be, ulah eta teh. Cek gumilar oge kabawakeun ngarenyu ngareret ka Nyi Arum anu semu-semu kuraweud. Nya sumuhun namung upami kajadian ribut teh urang-urang keneh panginten anu kababawa ripuhna mah. Nyi Arum ngadeleh ka gumilar. Ih, ari jujum. Upami kajadian ribut mah pasuta oge atuh bunga cicingeun moal diantep. Puguh ka ditu anakna. Kasijana atuh nya kitu keneh. Upami pasuta kalaresan nuju teu aya cingan. Kapan aya widarma? Sumuhun ieu mah upami teu araya kitu. Nyarum semu-semu keuheul. Nya ari teu araya mah janana oge meureun balik deui. Moal tulus nganjangna nya jana. Gumilar ayeuna mah ngareret ka Wijana bari tetep ngagalenyu. Haeh, Kang Uhum mah bet lulucon geuningnya. Ieu mah upami teu aya. Teu aya pasuta sareng widarma nu dimaksad teh kitu. Nyi Arum bari siga nu rek hing-hing ceurik. Beuki keuheul kunu jadi salaki boga rasa kalah ngaheureuyan. Jujuma. Kapan tadi tos ka kuping yen kitu maksad jang jana teh. Lain rek neangan diributan apanan cenah. Munderna kapaksa kudu patelakna teu percaya kitu ka anak urang. Ih, Kang Uma. Sok kababarikeun ariteun teh nu diemu teh ieu mung amisna bae ariteun teh. Teu naon-naon atuh Jum. Da ieu mah tos salamet ieu tos. Ah urah kada terasa nanggur mah urus tah lauk teh. Jong jolongna mah pais we. Dibarikeun geura aya kuraos deuh. Sawias atuh mah ku abdi urang bersihan. Cek Ipah bari jung cengkat rek mang mersihkeun. Rek mang mersihankeun lauk. Cek Ipah bari jung cengkat rek mang mersihankeun lauk. Keun bae Ipah ku emak. Akang nameureun ka karajao pisan. Rek atuh di dieu we rek dalahar mah. Teu sanggup mah gede ieu. Sawias mah. Da ieu teu acan kacai ongkoh. Ieu atuh Ipah, yuk. Cek Wijana bari jung cengkat saterusna ngajakan balik ka pamajikanana. Puguh teu sirikna antel suhunan. Ukur sababaraha lengkah geus nepi ka imahna. Kakara ge Wijana muka baju sari jeung ganjar ting torojol nyampeurkeun memang maranehanana teh nyaheun. Yen Wijana init ka gadog. Ku kituna barang ngadenge Wijana balik teh gancang bae nyampeurkeun hayang nyaho kumaha bejana. Kabeneran karena teh teka sampak. Teka sampak sari. Kabur teh imahna. Sakitu mah alus we. Ku pangeran teh dijauhkeun meureun supaya Kang Jana ulah nepi ka nya diributan jeung manehna. Cek Wijana nerangkeun waktu adina nanyakeun kumaha hasilna. Har, geuning Kang Jana mah sapertos anu sieun ku si Karna teh. Lain sieun sari lain. Kang Jana teh kudu ngaragangan kabah suta katut mah ero. Yang kitu deui dulur-dulur nah di lain-lain oge kapan aranjeunana teh sarua we jeung indung bapa Kang Jana. Kajaba upama naon kitu Neng Nongna teu kaburu norojol. Meureun diteruskeun ieu carita teh.
Cager, ah, pohara Mitra, hanya akal kabujeng Neng Nong, si Buntung jago tutugan karangan Bapak Esukanar, urang cekapkeun deui ka dieuna. Insyaallah enjing urang teraskeun deui. Hapunten samudaya kalepatan, nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.